Hirup teh Gusti nu agung balangsak-balangsak teuing ieu teh. Kudu kumaha nya. Tapi aya ustad cenah, ustad Bonang teh alus. Bisa heuh minulungan ngeureun ngadoakeun supaya beunghar. Heuh ah rek ka ditu ah. Arek indit. Aduh, belah mana imahna nya? Ustad Bonang teh. Iya kitu nya imahna. Ih, deket tapi heueuh cenah belah dieu da. Oh, heueuh eta jelema euy. Ah, urang tanyakeun heula ah. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Bumina Ustad Bonang paling mana? Oh, kebetulan saya sendiri di sini. Oh, iya iya. Silakan duduk. Oh iya. Silakan duduk. Iya. Astagfirullahaladzim. Ih, kenapa? Haram. Oh, haram.